Lah. Ada apa? BP Semer. Di sebelah mana? Singa geroan anak hayang kubasa Jakarta ya. So, di geroan di. EDP. KTBP. Kata BB. Maksud serepan teh surupan aing. Cikarang, wah, kulonan kabeh euy. April lolobana ka
kulon kene wae. Wah, sangiang talaga Kuningan. Kulon jalan lewat tol aja teh. Muter ke mana sampai. Rada aja. Tak kulon kabeh oge ayeuna mah. Ka Kuningan ka Majalengka ka jalan ka kulon ka tol si tengah tereh. Ya. Kaulah. Kamurang kali nu disepitan. Hayang lagu. Pak, hayang lagu nya anu 44 jam disunatan. Bread kaset ding. Jadi lamun ceuk ari cewek bread kaset ceuk ilaing bread kaset. Kudu cepres bagaikan pinang di belah dua. Siap? Oke. Okay. Awas bersiap-siap. Lamun cek dewek bret kasep cek lain bret kasep kudu sarua. Bret kasep. Tembongkeun ka sumengetan atuh ilain teh. Semangat dong, semangat dong. Nanti kalau tidak semangat, subuh tidak ada nasi goreng. Semangat dong. Sok, tengok ke. Jadi lah mencet pewet. Bret, kasep. Huk, kudu kompak, kulah yang ngereme. Bret, kasep. Bret, kasep. Huk. Maksud ayin teh huk, nama ulah diturutan, siya teh. Barana wadon ayah gak teh. Remeh. Memalukan sekali kau. Kita kan mau ke Jakarta. Jangan memalukan dunungin dong. Gue. Pret, di dalam jenis pret, kaset, titik. Tau gak yang nutur gue? Pret, kaset. Pret, kaset, titik. Asal ngangon meri dipikir-pikir gue. Jadi lah muncet dewek bret, kasep cek lain bret, kasep keren. Siap. Bret, kasep. Bret, kasep keren. Aisyah gak raja gendut kai. Ma, Aisyah. Cokap nyapi bodoh teneh. Siap. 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 Jadi bapak hajat rek yang berarti ngelok deh. Kasepuhan bapak Sata Sanun bapak lurah hormat rek nyawer ka hareup jeung. Siap. Bret kasep. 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 Sepitan si menakara hayuan kompak makom bretasi si cepot sadaya wakil.
dewek ganti baju heula da wala ah. Ngarah bebas aing. Gancang dicari nama. Everybody my friend. Good night. Apare lain good night. Hai good night teh bahasa Inggris artinya teh selamat malam. Selamat malam. Selamat siang. Selamat siang good afternoon. Selamat pagi. Good morning. Good morning. Naon deui sok nanya kai? Good sleep. Good sleep teh selamat sare. Si. Anu kitu mah important teh, eta itu udah lama mulai bahasa Inggris teh. Aya deui selamat mandi. Hai selamat mandi mah good jubar. Bahasa Cibulan namanya. Bahasa orang dia. Aya deui bahasa Belanda. Hai bahasa Belanda mah tungtung teh kupen. Jadi lamun sleep bahasa Inggris bahasa Belanda nama sleepen. Jadi lamun aya mobil mogok na tanjakan bahasa Belanda na habenagen. Anu keur cicing dina awi bahasa Belanda na cindeten. Lamun anu nagih teureun-eureun nemen. Anu bulak balik ka imah wae rek ngirim duit remen. Kaidung budak. Sarua we remen. Kapan hayang ngadengar remen teh? Demen bisa bener aing. Bahasa Belanda eta. Kumaha pidato ku bahasa Belanda? Dah, ieu tuh. Aing pidato ku bahasa Belanda. Hoya bedames bedames inherent. Dide the sum the sick in the world. The crud in the past, the sick in the blood. The thumb, the copper out, the name, the tuk. Bahasa Belanda ada buka butak beletuk gitu ayo. Hayang nyawa artinya. Tinggal itu. Hoya bedames bedames inherent. Artinya teh wilujeng wengi bapak-bapak sareng ibu-ibu. Jadi the dahar the sam di dia aya kadaharan tinu sampo. Dekat in the book di keretan make bedong. The sea in the past disiksikan make peso. The tooth in the blood ditutu dina jubleg. The sam the clapper out dicampuran kelapa kolot. The name the tooth ngarana gegetuk. Masa Belanda tayangnya homo. Aya deui bahasa Arab. Ari bahasa Arab mah mimitianana ku Ad. Lamun bahasa Arabna nyaeta misalkan bahasa Arabna lampu gampang. Aladdin. Ku lampu lampu Aladdin kan. Aya deui lamun bahasa Arabna buah-buahan. Apuket. Buah-buahan eta. Bahasa Arabna kalender. Ayam menap. Bahasa Arabna tukang teunggeul. Ayam gojo. Bahasa Arabna samak. Ayam ketip. Bahasa Arab. Didinya mana diajarna cuman ukur bahasa Arab itu paruku. Cing lamunnya geus di Arab. Nu kitu mah gampang urang mere nu panjang sok, nu kate sok ka ieu meneh. Sok. Lamunnya di Arab. Cing bahasa Arabna budak ceurik naon? Bahasa Arabna budak ceurik wae. Kumaha bahasa Arabna? Gampang. Kumaha ya?
Bahasa Arab dan budak cilik dengek lu di mana? Iya. Budak cerik belagu. Iya. Lahun. Budak cerik, siapa budak cerik? Tulu iya lahuna kapan eureun cerikna? Oh benar deh lahun. Budak cerik, iya lahuna. Tapi nya di budak cerik iya lahuna jempe di lahun mana? Barang-barang budak eureun mah jempe tuh. Lain budak wae kolot ge di lahun mah ku awewe jempe geus cing bahasa Arabna jelema awewe dicai make anu kungkul barang di tengah imah anukna merosot ka ciri kabeh awakna naon bahasa Arabna wa askumununa budak jorang sia teh leuheung lamun numandina teh parawan masih kene munuh kumaha lamun numandina di nini tuluy morosot ka pan nini mah geus numunuh gampang kumaha basa Arabna waas ku kerjut salah ka mana wae eta si pegek ka sarta itu cing aing ngobrol cing aing mah bisa ngaji heh bisa ngaji maneh teh salat wae ngaku-ngaku orang Islam, oh jangan ditanya ngaji mah aing jagona atuh. Masalah ngaji mah aing geus ini halo. Hatamna geus 3 kali ingat. Waduh hebat meuli euy. Cing sok buktikeun lamun akang jago ngaji ka urang Cimulan ka urang ka urang Popon col cing. Sok. Cing. Alif patah a. Alif kasroh alif domah hijikeun ini ibunya cek aing geus si belenggu mah jauh-jauh sia teh jim jabar ja jim jr ji jim ps ju hijikeun jin dan jun sia mah cek aing oge bari wae belenggu nah sare jadi ju belenggu sia teh sok ngaji ka dieu sok tembongkeun alif tarikan toana ngaranya hongun urang dia si cepot jago ngaji ini mah ya kapuji aing mah heh bener mah rojna aing ngaji tuh a'udhu billahi minash syayatunir rajim Allah blok Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Tarikan doa dong, eh. Para kadengnya aing jago ngaji. Kitu tadi lama buta huruf teh. Kadieu kasih gareng gitu ja. Aya naon anjing? Eh, ulah ujang anjing mah atuh. Urang mah hayang lamun kitu we. Aya ucing gitu. Sasaling keran gitu. Duet jeung Meng Wendy euy. Lagu ucing kapan ayeuna mah loba ucing di mana-mana? Ya. Ucing ayeuna mah lain ukur ngadaharan laut. Duit rakyatnya dihakan ku ucing ayeuna mah. Sok dengekeun coba sok. Hei.
osok poya poya. Ayah kutu anjing, kutu ucing, dan menurut jadinya.
si Gareng bener bisaan Gareng. Geus jang ulah lebat ting gereja. Hayu tuturkeun bapa jang Allah. Bari naon ge kuring mah kopeah kuring mah nyake bae lagi geus aya nu nawar 2 miliar aing mah. Wah, kurang mah percaya. Manya kopeah butut aya nu nawar 2 miliar kumaneh teh dibikeun. Heuna nawarna jeung sirahna bebu. Matak teh dibikeun wae. Si belegung kana si dengekeun. Nya heueuh, aya nawarna jeung sirahna mah pae. Moga kemogo jauh kerma jauh goreng patut mending kene dileyak ke tibatan gue yang kongkos celak di dia celak di ditu tung-tung ngakopat turunan lagu makumahai gue bebas lah. Gancang-gancang-gancang lain, gancang-gancang-gancang. Hadir cenah ya. Kang Kustiana penggemar Ais Pangampi PMP di Ciater tebih-tebih dongkap ka dieu jang. Sing salamet di jalan kitu jang sarang keuihna kitu jang. Kaluhur-kaluhur ngopi kitu Kang Ajai biasana di dinya tadi deket si Ajai. Sok aturan Kang Kustiana heja ngajang cepot ngajang. Saking langit tina lengan mami kuel kadi kumarantang suara ningudan lulumut jebat kastori sastra jinga dewalanala gare senadya tumena wontening gunung Suela ari di puncak gunung Suela anu bade kapetapan kutarungut teh aya nu magegeuh nya tanah kot butahan bulugian Prabu Kalapati ieu Prabu Kalapati teh tukang megatan utawi ngabega ka makhluk anu bade ngalangkung ka eta leuweung Suela kitu kaayanana ieu buta nu ngagegeuh di leuweung nyatana ieu Prabu Kalapati panindakna Prabu Kalapati nyauran kot buta apa-apa kadia wala dan ala dia
monyet. Kago kayak disebut monyet, ingatlah. Mending pertikaian sekalian. Sepertinya itu paruhnya panjang sekali karena irung puring ngarekan pamantuk ai diuk dawala mangga Sudah expire, siate sudah empire.
Weh. Ayah disebut Islam si anjing manja, ayah Islam kok pe anak butut anjing. Aing sia cedihan-cedihan teh nu penting mah hatena Islam sia teh. Ya, teu percaya aing mana Islam. Paduli teh indah yang dipercaya kumare aing mah. Cing, satu tanda Islam. Naon? Lamunnya mana Islam aing salat subuh sawarokaan. Budak SD ge nyahoeun salat subuh mah genep rokaat tapi nyahoan si anjing. Wah, abong nu buta nya padahal kuring ge nyaho 2 rokaat. Heh, ya. Lamunnya mana Islam? Lamun si acan salatna sok aya wudu heula, aya wudu teh bebersih. Cing, lamun wudu cek maneh lamunnya mana Islam, aya wudu teh ngumbah naon? Lamun teh salah mah wudu teh ngumbah senok 3 kali, ngumbah piring 3 kali, tapi nyahoan si anjing. Abong nu geus lamunnya wudu ngumbah senok. Berarti maneh nage teh nyahoan teh. Cing anjing. Satu tanda Islam. Ari rukun Islam aya sabaraha hiji? Ari rukun Islam aya sabaraha hiji? Kuring mah bisi salah. Aliran maneh jeung aliran kuring bisi beda ke jadi pasea. Heh, cing lamun cek maneh aya rukun Islam aya sabaraha hiji? Aya 5. Nu kahiji syahadat, 2 salat, 3 puasa, zakat, 4 puasa, 5 munggah haji munkawasa di jalanna. Nah, anjing jadi aing ditanya teh. Si anjing nipu. Lain nipu. Berarti beda jeung kuring. Nah, beda nih. Cek kuring mah rukun Islam teh aya genep. Wah, bener si anjing aliran sesat si anjing. Wah, bahaya si tewak ku MUI sia. Nah genep ai cek maneh tadi nu kalima naon? Munggah haji mun kawasa di jalanna. Cek kuring mah aya genep. Naon nu kagenep? Nu kagenep mah balik deui ka lembur. Nah, sok maneh ka Mekah. Ayeuna maneh ka Mekah ka ditu. Nah, maneh teh sarilana rek cicing di Mekah, meureun balik deui maneh teh ka lembur ka dieu ka Ciwulan. Di ditu mah dulur teu boga baraya teu boga eueun meureun dahar meureun maneh teh paeh di ditu. Tapi si anjing ya. Wah bener anjing kaya genep rukun Islam teh. Ai maneh teu beungeut da beureum Islam. Islam ya bae. Duh parah gerenya ku si bae ku sia. Maneh Islam, Islam. Cing satu tanda Islam jeung maneh rukun Islam aya sabaraha? Beda deui jeung dewek mah. Nah, jeung dewek mah aya 7. Anjing geus sesat deui wae si anjing. Ieu aliran sesat hungkul siga ieu. Nah, 7. Cek dewek mah nu ka 7 numpak kapal. Nah, anjing, sok maneh ka Mekah naik ojek atuh meureun modal ojek na oge. Tapi si anjing teh geus bener rukun Islam teh aya 7 euy. Aing cek kuring mah bisa nambahan jadi 8. Nah, jeung dahar. Sok maneh ka Mekah teu dahar balik deui ka dieu meureun pae maneh teh teu dahar mah. Tapi bener deui si anjing teh. Bener aya 8. Hayu jeung dewek mah bisa jadi 9. Naon deui anjing? Jeung nginum. Sok we maneh dahar teu nginum ka beuleuh pae deui wae maneh melak meureun. Tapi heueuh si anjing teh nyaeut. Abong nu geus. Geus anjing geus sia ulah dirobah-robah pokona rukun Islam. Tiba heula nepi ka ayeuna aya 23 geus. Lain aral meureun nya. Padahal mah 5 belegung di mana-mana teh sia. Aduh. Yui anjing. Mending ngeunaheun jeung ciriheun matut si goblok. Aya nu leuwih goreng patut anjing. Anu tukang ngirungna siga cilok anjing. Kasama mana nyebut irung siga cilok anjing. Kaing sia. Ampun hayo ampun anjing dengar cadas preman si anjing deui. Aing mah sigala jeung aing cici wae. Sigareng mah teu beunang digeureuyan kade eta. Aduh Gusti preman numpang tukang nama sudah. Duduk kamu duduk. Oke bos. Preman si anjing deui.
Waduh, dola. Iya, meureun juring samangka, juring samangka. Si goblok si kaapna mareka juring samangka. Mainnya sia teh juring samangka boga anak deneg geol. Oh, samangka jaluna. Awas sia mana dipaehan ku aing bangsat sia. Mahina ka aing geol. Aing mah pepeujeuh ka maneh urang heureuy anu pangtukangna demi aloh preman. Sukanya dilarang. Aing nu hareup mah jeung wirungna panjang baheun. Pokona mah ngaheureun ka aing ku aing di kadek sok sia. Geus rek geus ulah sarwana urang sarwana rek. Panggil semua teman-teman. Kita akan membeda orang ini seperti hanya orang kaya dan menjabat tinggi. Oke, bos. Hei, dulur-dulur selembur baraya-baraya satatan. My friend, my brother, my sister, my father, my mother, my uncle, my munah, my syaroh, my maneh, kadir, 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 kadir. Kumpul kabeh, kumpul kabeh. Waduh, jawala. Eta beung tingali leuwih panjang tiru maneh mah nyok. Heeh. Ieu beureun sitawara-sitawara teh nya. Kabayang lamun malam Jumaah pamajikanana hayang ngabeureuman beuheung teh kudu 2 minggu mah. Da lega deui. Geus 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 kula sarwa dapat masalah. Duduk, duduk, duduk. Oke, bos. Oke, bos. Oke, bos. Panggil semua teman-teman. Oke, bos. Kene kuinum budak aing.
indung budak malah mutu dibera risiko maledok make mutu jeung coet. Benang kana tarang Bung Junur. Tapi jurig mah moal nyilakakeun. Anu nyilakakeun mah urang sieun ku jurig lupa, urang laku eta cilaka. Jadi cilaka nama lain ku jurig tapi ku tingkah pola urang. Benar.
kadia pada awal pada awal butak-butak ngalalot rajeng galak palak ramah pun nibrah kadia pada awal kadia pada awal godeng sakasimara janja paham niran kaya gua kiri sacaneta sumorot tulir Raden Gatot Gaca kaget kasaran sarang kot buta hangkot buta anu diluguannya tanah ku Prabu Kalapati nu ngageugeuh di alas soela jalan anu pada kapenapan kutaru pekaten pengandikanipun nyatana Kalapati nu ngageugeuh leuweung soela. Wah! Siapa nama kamu bangsat? Ditanya malah menggeram. Karena deh ngehaing aja bahasa Indonesia menggeram. Siapa nama kamu? Gan, cepat. Lain kaulah tu bisa, tapi kaulah koream ngalayan anu kieu. Serius wabi we, hei perkawis bahasa bahasa dunia mah terus dikuasai wabi. Balaga siapa? Shock. Masalah di kamar ni cepat. Ini makhluk apa ya? Makhluk planet pek, makhluk halus pek, bebas. Aing. Siapa nama kamu, hai? Siapa nama kamu? Kamu tidak bisa bahasa Melayu? Siapa nama kamu? Iya. Dari mana asal kamu, bangsat? Tidak. Kamu tidak mengerti bahasa Melayu? Insya Allah. Aisyah ngerti tepuknya. Aisyah ngerti ngomong, ulah soal tahu, atau sedih. Ngerakan. Siapa nama kamu? Iya. Dari mana asal kamu? Justru. Si anjing cek Aisyah ngomong, ngerti gitu ya. Orang gila kamu. Mah? Orang gila kamu. Nah, nah, nah. Kamu greji. Ai greji teh naon? Bahasa Inggris belagu. Naon bahasa Inggris greji? Ai bahasa Inggrisna greji teh kasep. Iya, saya greji sekali. Si anjing nyaho mah gero teteh hartina belagu si teh. Siapa nama kamu? Iya. Dari mana asal kamu? Tidak. Kamu tidak mengerti bahasa Melayu. Pakai tau. Ah, tengarti gitu. Pakai kaling, kukuring ke sok, kaling. Hese, dapat lagi. Mantak tuh udah sekolah teh gitu, si teh. Siap malah laju, upin-ipin, atau tak. Di mana kau? Karena itu udah aja lain eta bahasa orang mah tuh. Tinggal itu di bahasa Indonesia yang baik dan benar. Siapa nama kamu? Nama saya Dawala. Dari mana asal kamu? Saya dari Karang Tumaritis. Mau apa kamu datang ke sini? Saya mengantar majikan saya Gatot Gaca mencari Wahyu Mahkota Rama. Wajir. Beda mulin dengan Firosan. Siapa ingin nyaho? Mulin yang orang Bekasi, yang Guru Pintun Uje. Siapa ingin nyaho? Lah, apa? Urang maka jenting babaturan Kang Kustiana weh di teater ngarah gratis. Bagus, mana kita? Jadi kamu mengantar majikan saya kemana? Mencari petapan Kutarumu, mencari yang disebut Wahyu Mahkutaramu.
Kamu tahu tiap orang yang masuk ke hutan ini harus melewati saya dan memberikan upeti harta benda akan saya bawa. Boleh lewat, tapi kalau tidak akan saya bunuh kamu semua. Oh, jadi situ mau membunuh saya? Iya. Nantilanan. Oke. Nah, orang kakarang kadengnya, aing bahasa Indonesia makin jengah yang nantilanan sekarang. Ya, lagu. Aing nantilanan teh campuran asimilasi bahasa nanti jeng kelanan dihijikan jadi nantilanan. Kegelanan lebih ganjar. Mun gamelan macam campur sari. Mun gamelan macam campur sari.